antara tradisi dan serah terima jabatan pejabat Kodam 3. Pengisian buku warna dilanjutkan penciuman patata Kodam 3 Siliwangi. Wangsit Siliwangi. Sing sahabai anu ngakunakeun ngaran Siliwangi atawa ngarasa jadi sekeseler Siliwangi, manehna bakal nanjung hirupna, bakal mulia kumelarna, kawangikeun sabuana panca tengah. Lamun manehna jujur, sinatria tenenggu mati kasih letik nyah kara hayat sarta wibawa kasasama. Sabalikna hirupna moal panggih jeung kasenangan, bakal lara balangsak sandengna lamun ingkar tina patokan anu tadi.